Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami Abdi Rapidijal Sofwan, abdi di kelas 10 MIPA 2. Abdi bade ngawawancara pun wargi perkawis COVID-19. Mangga sateacana tepangkeun nami ibu sareng naon padamelan ibu. Nami Abi Ibu Dadah Padamelan saya ada dinten Icaran Surabi enjing. Salajengna naon dampak COVID-19 kana padamelan ibu. Dampak COVID-19 karena padamelan Abi janten beban weh sepertosna sakiranganana tina pendapatan saha di dinten sasan COVID kenging sakian janten ngirangan weh. Salajengna kumaha cara ibu ngungkulan dampak COVID-19 kana padamelan ibu. Ya ayeuna mah kedah dijalani we da pointen sanes abi nyarira sadayana pointen ieu dampak kana pakasaban sareng kana pelajaran urang kali. Kumaha pendapat ibu kana pelajaran jarak jauh atau daring? Perkawis belajar jarak daring atau jarak lebih ayeuna abi janten beban salah-sama sebab menuju tatap muka mah pengen urang kali tiasa naroskeun ka orang ka guru atanapi ka rencangan saatosna aya covid mah janten tiasa naroskeun ka guru tapi ka rencangan janten beban we naroskeun ka orang tua tiasa ngalaler janten beban we dampak teh. Kumaha pendapat ibu kana anu ngalanggar protokol kesehatan? Anu ngalanggar karena protokol kesehatan penginten nyaeta disebutna penginten seueur ka jantenana sapertos seueur penyawat ayeuna penginten virus ayeuna sapertos naonnya namina teh COVID. Kumaha pendapat ibu sangkan COVID-19 daya? Pendapat abi sangkan COVID-19 teu aya mugi-mugi masyarakat sareng sadayana masyarakat kedah mentaati protokol pemerintah peraturan sepertinya 3M. 1. Mencuci tangan. 2. Menjaga jarak. 3. Jangan berkerumunan. Mungkin itu ya penginten itu anu sudah di taati sadaya masyarakat sareng sadaya pemerintahan. Kitu wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.